Ahmad, ulah dijadikan jurang pemisah gara-gara harta. Ulah dijadikan jurang pemisah antara jelema fakir nu iman ka anjeun jeung ka Gusti Allah ku sabab cina fakir ulah. Datang ka kuari horenganan harta teh ngajadikeun fitnah sok jadi jurang pemisah. Boro-boro jeung deungeun-deungeun. Sarumpun jeung sadapur bae. Urang teh sapeujit keur masih keneh sararusah mah beuh. Sareuneuk saigal sapihanean hiji rokok ge babarengan jeung dulur. Barang kakam melejit, wah boga kesempatan di pabrik. Waduh luar biasa dagang limbahna eta curug ka adi. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kadzalika fatanna ba'dahum ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا أليس الله بأعلم بالشاكرين والله أعلم بمراده وكذلك لنا لك يا من كن من كن الفتون فتن nyoba ingsun agung ibdalaina tegesa nyoba ingsun agung baldohum ing setengah enas bibadin galawan setengah ayah syarif bilwadi tegesa kang mulia galawan kang aswar wal ghani bil fakir lan kang sugi galawan kang fakir bian konimnahu bisabgi ilal imani galawan yenta ngadinginakan ingsun agung hu fakir bisabki hu ing ba'din hu ing ba'din bisabki kalawan anding ini ilal imani maring iman dia kulu derpen yang tang ucap ya ba'allahum ay asyurafa wal agniyaw tegesa pirang-pirang kang mulia lan pirang-pirang kang sugih kiri nilai kang ingkan karbeh ing lapad aha ulai alata utai samudayane kila pirang-pirang al-fukara ikang pakir manallahu alaihim iku isma parinan nugrah sabballahu alaihim ingatasi haula imam min bainina saking antara insun sadaya bil hidayati kalawan hidayah ehlau kana mahum alaihi hudan tegese lamun ana opo barang kang utawi iya haula iku tetep ingat dasem maiku pitudu masa bakuna ilik karena dinginakun ya haula inangis sadaya maka orang dingin ya haula inaisun sadaya maring magol Allah ngadawuh Allah Ta'ala alaysa Allahu bi'alama bisyakirin nada orana lazapa Allah iku tetap kang lawan kang lewi huru bisyakirin kalawan wong kang syukuran kabelahu kadu Allah payah dihim maka nuduhkan ya Allahum ing syakirin bala ingi a'lamu وَإِذَا جَاءَكَ الَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِآيَاتِنَا فَقُلْ سَلَامٌ عَلَيْكُمْ كَتَبَ رَبُّكُمْ عَلَى نَفْسِهِ الرَّحْمَةَ كَتَبَ رَبُّكُمْ عَلَى نَفْسِهِ الرَّحْمَةَ أَنَّهُ مَنْ عَمِلَ مِنْكُمْ سُوءًا بِجَهَالَةٍ ثم تاب من بعده وأصلح فأنه غفور رحيم
Allahu a'lam mubim maradihi wa idza ja'aka lan tadgala tegaka ing sira Muhammad sapa alladzina yu'minuna wong akeh kang padha ngiman gen ya ladzina kabe bi ayatina kalawan sakayat ing sun sadaya pakul maka ngucap sira Muhammad lahum kadwe alladzina tiap ngucaping lepad salamun alaikum utawi kasalamatan iku tetep ing edese sira kabe katabae kodo ngahukuman Rabbukum sapa pangeran sirakabe mesti akan sapa Rabbukum pangeran sirakabe ala nafsi ingat dasyat darab rahmata ing uras ing rahmanau satu nekalakuan naishana tegese kalakuan tapi kiroatin lan ing dalam kiroat sewiji mabil fatih kalawan dan baca fatah pada alun ya ikuda dibadal minar rahmat saking rahmat man amila uta sapa maniku ngamal yaman minggum saking sirakabe suan inga lebih jahalatin kalawan bodo minu saking man surtagabahu sekira-kira nga yartagabahu ngalakon yaman uing su umata bakari-kari tobat yaman roja tiga sebab balik yaman mimbadi saking sausen yaman ba'da amaling dalam sausen amal yaman anu saking su wa aslahalan matu takat yaman amalau yang amalik manfa'nahu maka satuhuni Allah ya Allah tegasa Allah gufurun iku kang maha iku kang banget ngampuran ilahu kadu yaman terimun turgang akeh nga wala sabihi kalawan man tapi kiraatin lani lalam kiraat suhi jimabil fatih kalawan dan baca fatah fa'annahu ifal makbiratulahu tegasa maka utai pangampura iku tetap kadu iman iku tetap kadu iman lamun tadi nyaritakeun masalah paminta di para inohong para nusarugi bangsawan-bangsawan terkemuka-terkemuka menta supaya Kanjeng Nabi ngusir ka jelema-jelema nu iman cuman hina nu iman cuman fakir tah eta teh jadi fitnah berarti diteropong horenganan ieu kasugihan teh harta ieu bibit fitnah kamulyaan keagungan eta horenganan bibit fitnah sehingga nunimbulkeun fitnah teh horenganan harta supaya dijadikeun ku Kanjeng Nabi jurang pemisah antara kaum bangsawan, kaum hartawan, antara nu mulia jeung nu sugih teh supaya aya jurang pemisah jeung anu fakir. Hampir Kanjeng Nabi terpancing, terpancing ge lain naon? Harapan Kanjeng Nabi susuganan ieu para bangsawan nu marulia nu sugih teh harepanana supaya asup Islam. Sehingga Kanjeng Nabi teh lantaran manusia jadi timbul manusiawi na hampir Kanjeng Nabi teh ieu kahasur. Nyan kulantaran Kanjeng Nabi mamasum langsung turun malaikat Jibril negar Muhammad ulah dijadikan jurang pemisah gara-gara harta ulah dijadikan jurang pemisah antara jelema fakir iman ka anjeun jeung ka Gusti Allah ku sebab cina fakir ulah datang ka kuari horenganan harta teh ngajadikeun fitnah sok jadi jurang pemisah boro-boro jeung deungeun-deungeun sarumpun jeung sadapur bae urang teh sapeujit keur masih keneh sararusah mah beuk sareuneuk saiga sapihanean hiji rokok ge babarengan jeung dulur barang kakam melejit wah boga kesempatan di pabrik waduh luar biasa dagang limbahna eta curuk ka adina poharadasa curuk teh ka adina cak aing geus sia nuturkeun aing sia mah tengah jeding sih geus sia-sia aing geus kuat dijadikeun jurang pemisah harta teh padahal mah sapeujit teu wau ku ari mah nu jadi kakak kanjuna jadi lantaran mobilna mewah imahna mewah ku batur diagung-agung dikaya-kaya dipuja-puja diraja-raja dulur teu wau
Ieu mah di ditu, ieu mah di Vietnam. Kos kitu eta mah. Ari urang mah henteu paling ge, paling berbau-bau Vietnam. Kos kitu eta. Kamari mah kamari, ieu mah keur carita sapeujeut bae. Masyaallah, kacai jadi saleuwit, ka darat jadi salogak. Sarindek saigal sapihanean lantaran jadi dulur. Barang kuar jadi DPR tejilek sebelah mata. Tewauhan kadulur teak. Berarti jabatan DPR sumber fitnah. Beuh kamari ieu mah sia dulur aing, ieu batur aing, ieu sobat aing, ieu karib aing. Cah geus jadi bupati kuari. Tewau seutik-eutik acan hating tah geus masih hating tah.